Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorbacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca carpon tina majalah Mangle tahun 1863 nomor 74. Carpon anu baris kapidangkeun dina dangat ayeuna judulna nyaeta lainat eta teh titik-titik. Ye yasana Bapak Kurdi Natamiharja. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Ari ngakuna mah Islam, sahadat bisa mana dikawinkeun oge. Salat osok kakapeungan wae mah. Ka Mekah arek ari boga duit mah. Dan hiji hal anu ku agah karasana berat kacida enggon ngalakonan agama Islam teh nyaeta puasa. Lah da eta mah puasa estu ampun weh. Kudu lentah-lenteh sapoe jeput teu meunang udud-udud acan. Teu sanggup wae pikeun jalma kawas agah mah nu teu tuman ti isuk nepi ka peuting ngagayem taya eureuna. Kungsi agah nyoba-nyoba puasa tapi lapur ngan kuat nepi ka pukul 10. Kumaha atuh da pejit pupurilitan kesa ngorolok tetenjoan karoneng. Lamun dipaksa teh paeh wae ceuk pikiran agah. Kulantaran kitu agah mah puasa sunat tara, puasa wajib tara. Hal ieu ku pamajikanana oge geus dikanyahokeun pisan. Nya kajadianana sok ningkreb maneh kokonci mun rek dadaharan ti beurang dina bulan puasa teh bisi kabetahkeun ku semah da ka era mah boga wantuning jadi minantu haji turug-turug sakadang mitoha teh pohara nyantrina leket ibadahna tur pika isineun tapi teu matak hariwang da pajauh imah aya kana 40 kilometerna. Pendek namah moal katohyan weh agah tara puasa teh. Kacarita dina hiji mangsa dina katompernakeun bulan puasa agah nampa surat ti mertua awewe ari ngajakna mah babakuna ka pamajikan agah ngan cenah piraku teu jeung akangna onaman. Eusina surat supaya sakali ieu titi jeung agah lebaran di lembur riung pulung sadulur-dulur sakalian tanggal 3 Syawal rek nyalametkeun jejeg 30 tahun rarabi. Piraku titi jeung akangna moal nungkulan kulantaran eta ditunggu titi jeung agah lat-latna poe Kemis. Sababnya lebaran nurutkeun wawaran mah poe Sabtu tapi bisi ru'yat malam Jumaah leuwih hade datang Kemis. Nya atuh pap ceuk titi sakali ieu mah urang lebaran di lembur. Memang teu saprak urang kawin geus 5 tahun tacan ngarasa lebaran di lembur. Bener kitu teh mah. Komo lamun ngingetkeun mama jeung ibu rek mieling rendengan 30 tahun mah kudu urang ka lembur teh ngan ceuk agah. Ngan naon? Eta taun meureun di ditu papi kudu puasa. Titi nyeleukeuteuh seuri bari pok ngomong. Atuh kan tenan mah nyepuguh wae piraku bade bocor nyalira. Manasi di dieu sok aya nu ngahaturanan sangu. Di ditu mah sanajan nepi ka ngalempreh oge moal aya nu malire. Tah nyaeta lebah dinyana hoream teh jajan moal aya beuli-beulieun. Jabati eta moal bisa wae urang di lembur bocor teh datang tuna oge pada mencrong. Nyapap atuh sapoe mah maksakeun paling-paling kapan ngan sapoe Jumaah sapoe piraku nyaeta hoream apa mah poe Kemis pabeberang aya taksi nyemprung ti kota katonggohkeun agah jeung titi tea rek ka gunung morok lebaran ka lembur. Memeh indit agah teu poho dahar heula saseubeuna datang tu moal manggih dahar samemeh magrib. Gancangna carita geus nepi ka lembur pada moro pada ngabageakeun babawaan pada ngaguar
geus kitu ngareureuh di tepas tukang. Iraha lebaran tega bejana tetep wae sakumaha wawaran poe Sabtu sur Ibu Haji. Sumuhun Bu, kajabi upami engke wengi ru'yat mah lebaran teh enjing tangtosna oge. Kapoloy harewas titi ka Agah maling-maling ti Bu Haji. Ibu mah nepi ka poe ieu rarasaan mah tacan bocor ngan bae lamun lebaran isukan jadi kurang sapoe meureun puasa teh. Lain kitu Agah oge meureunnya kurang sapoe puasana. Sumuhun Bu. Puguh sapoe teh puasana kitu ge karek arek isukan harewasna titi ka Agah maling-maling deui ti ibuna. Agah teh bukana segut saur milu tapi pukul 8 isuk-isuk geus mimiti kasakitna karasa. Peujit Agah pupurilitan kesangna geus ngocor meuni kawas susukan dina lelegok tonggongna. Kaos jero geus jibreg. Agah ngaharewas ka pamajikanana. "Mi, apa lapar? Kumaha ieu?" "Wayahna atuh Pap, menasi di bumi ku anjeun, cik paksakeun sapoe mah. Kaditu anggur bangbrangkeun kaburuan." Agah ngalenghoy ka tukangan imah, rarasaanana geus teu pararugu. Lalanjung bari awakna asa ngoleang hampang, tetenjoan kararoneng. Geus ripuh wae. Agan rumanggiung leumpang ka pipir dapur, katenjo di pipir dina paratag aya nyiru popoean mitohana. Barang disampeurkeun nyiru teh horeng poe peuyeum sampe. Peuyeum sampe nyaga lede nyarea. Nyokot 2-3 gelempeng wae mah moal kaciri cocengna, kacida Agah atoheunana. Lakadalah bagja ieu pikir Agah bari luak liuk bisi aya nu nyerangkeun. Geus kitu ngan sakilat kawas copet nyamber dompet, koblem 3 potong peuyeum berturut-turut masuk ke dalam mulutna. Neureuy kajurung ku nafsu bari jeung sieun. Samutut eulegegan bis kabuhulan. Tapi salamet 3 gelempeng peuyeum sampe nya gede nya sekel lain peuyeum cametrek beye. Geus beres ngaliwati koro Agah bus ka kamar mandi ngadon nginum saseubeuhna jeung meresihan bibir bisi aya urutna. Kaluar ti kamar mandi teu siga nu tas buka tapi siga nu tas wudu rek jumaahan. Agah ayeuna ngarasa jagjag lalieur jeung tetenyoan karoneng teh ngadadak leungit. "Tah geuning ari dibangbrangkeun mah ceng harapi tiraku atuh sapoe mah," ceuk titi pamajikanana. Agah teu nembalan ngan edas ngarasa jagjagna teh ngan sakedeung. Pukul 2 mimiti beteungna ku kurubukan deui. Lalieur paruyeng jeung pupurilitan peujit kanceuh deui. Beuki lila beuki rongkah salatrina. Ari rek maling deui peuyeum geus dijahit ku mitohana. Bongan cenah leungit 3 keureut. Hadena wae nyangkana teh kasiki Neng anak panyawah anu sok luntalanto kaburuan. Balik deui kaki Agah geus teu kawawa pok wae ngomong ka pamajikanana, "Nih, paeh bapa ieu cik tulungan." Titi nenjo salaki kacida payahna teh karunyaeun pok ngaharewos. "Tuh asup ka kolong ranjang ke ku abdi dipanggalaskeun." Agah ngadapang di pangkeng kolong ranjang, rasana buni kacida, awakna kahalangan ku sepre nu ngarumbay. Turug-turug saha pijalmenganana nu rek lahaloho tempat tempok kalebah dinya. Teu lila jol titi mawa cai enteh sagelas sanggu sapiring metung deungeuna cukup. Ceuk titi bari semu ngaheureuyan, "Mangga tah Nun, minantu Haji geura bobor." Geus teu dingkekeun deui ngan balawak wae Agah dahar bari nonggeng di kolong ranjang bangun nu nikmateun pisan. Sanajan bari rada sieun ka progo oge, kumaha teu rek nikmat atuh da kapandeungeuna oge meunang nyokotan tina sisihan lebaran. Aya goreng kalilipa, ungkep ati, acar gurame jeung sajabana ti eta. Agah hantem bae ngahenggoy, alasna geus beak tilu parapatna. Geus kitu tariking celaka, Agah kudu menang wiwirang. Dumadakan di tengah imah aya ucing pasea. Rame ting hareang ting harareng tuluy galungan pisan datang ka gogorentelan.
Ama Haji anu biasa sabar teh harita mah bendu kop kana tarungpah kalawang ucing teh di baledog. Ucing nu hiji lumpat di udag nu hiji deui. Nah anak blus teh asup ke kamar Agah malah ka kolong tempat tidur pisan. Didinya gar deui diadu. Agah rewaseun pisan da diaduna ucing teh nyasat dina tungtung irung Agah. Rame deui ting koreak ting harerang. Silih koet silih cabok. Alas jeung gelas Agah lebur ka idak nu galungan. Mama Haji Abdurrahman meledog ucing teu keuna teh tambih benduna top kana sapu injuk blus ka kamar Agah ngudag ucing serelek nyingkabkeun spray rek ngegebug bari ngahaok. Bangka waras ya bulan puasa teh ngadorakakeun. Nah atuh ari breh teh katingali Agah keur nonggeng alas paburantak sangu apret-apretan gelas bahe caina ngabayabah. Ama Haji sakedapan mah olohok ruas bari jeung kaget ningali aya kolot keur nyemplong teh. Ari Agah meuni geus asa kumaha mah bakat mingku wirang. Geus teu kaduga ngicep-ngicep acan, Ama Haji sanggeusna ngartos kana kaayaan ngan kojengkang we kaluar ti kamar bari ngageriem. Layeuna eta teh titik-titik. Tamat cenah ieu pamiarsa. Sarpon anu judulna layeuna eta teh. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.